Alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil karim, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Muhammadur Rasulullah walladzina ma'ahu asyidda'u 'alal kuffari ruhamaa'u bainahum. Tarawuh ruk'an sujada yabtaguna fadlan minallahi wa ridwana simahum fi wujuhihim min asari sujud. Ikhwatul iman jamaah bangsa anu muslim kuring dihormat kangge mukadimah antos sapayu menyebu kekedah dimihandi supados langkung efektif waktos margi ayeuna tos jam 5 kirang 5 menit teras maghrib teh pami waktos Indonesia bagian Cikalong Wetan jam 6 kirang 10 menit kirang langkung terus sesa. Jadi aya waktos 50 menit. Nah sebelum pada nabiskeun eta katuan rumah utamina bilih kasontenan teh da biasa nama jam 5 teh atos langkausan itu. Pami atos langkausan jam 5 berarti 5 menit deui. Badai dulu jam sawara dia teh. Badai ngangge paket hemat, medium, atau HP premium. Premium. Upami hemat 15 menit, upami medium ya 30 menit, upami premium sajam tapi dah mau cek apa kosna. Medium ini, medium ini. Para warga sadaya Bapak Ibu Fatul Iman atau Kusimpurin dan Kehormat Wios ada ya Wios? Nah separos langkung lalu asa Simpurin hari-hari itu asa di Cangren asa di Belutkan atau apa? Para warga sadaya nombre dina mukadimah Simpurin akan salah satu sepitahu Allah anu kaunggel dina surat Al-Fatihah. Surat apa? Al-Fat, surat surat ini. Surat Ka. Anu biasa ngawal di hari-hari. Panitia. Surat ke-48. Surat Al-Fat, surat ke-48 ayat ke-28, ayat terakhir, ayat pamungkas. Ngalangkungan ayat Allah Subhanahu wa taala adalah sedang meninggalkan dengan sahat jalmina anu layak tur pantes mendapat predikat gelar sebutan titel sebagai umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mari sakedik jalmi anu sok rajin umatku ngaku sebagai umat Nabi pengikut Rasul tapi kadang upami ditinggal tina akhlakna perilakuna lebih tina akhlak oge perilakuna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Loba jelema-jelema anu ngakuna sebagai umat Islam tapi kadang nalika diajak berjuang ke Islam teh sok loba alasan. Tau pami kapungkur di zaman Nabi sikap sapertos ieu sering ditontonkeun ku jalma-jalma anu munafik teh Pak. Jalma munafik teh secara lahiriah, luarna, bajuna, tampilan aksesorisna ningalikeun ciri-ciri keislaman. Padahal asli nama kurang Islam. Asli nama sanes jalma anu beriman. Asli nama jalma kafir itu munafik. Jadi jalma munafik teh jalma kafir anu pura-pura Islam. Upami dina surat Al-Baqarah Allah meninggalkeun misalna dina ayat ke-8. Wa minan nasi mayaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimumin. Jeung di antara manusia yang menyatakan kami kesiman ke Allah, kami kesiman karena akhir, tapi saur Allah ma hum bimumin lain jelema iman begitu. Bu, upami sanes jalan iman sa? Jalan kafir ya. Apa upami sanes jalan iman berarti jalan kafir. Pan surat Al-Baqarah tadi para warga saya 5 ayat pertama Allah mengingatkan saha al-akhir. Dan
Innal ladzina kafaru sawaun alaihim dzakarum am lam tunzirhum la yu'minun. Nah, teras ayat 8 dugi ka 20 dina surat Al-Baqarah. Allah kuningakeun pak model jelema kafir tapi teu nemongkeun kakafiran. Kafirna disebutkeun ba nu katingali di luar masa ngaku sebagai jalma iman. Tadi jelema munafik teh. Nu Al-Qur'an tadi wa minan nasi mayaqulu amanna billahi wa bil yaumil akhir wa ma hum bimu'minin. Tamatan orang oge nyaho istilah sebutan lalandian bikin nyebut sifat-sifat kamunafikan teh seueur. Jelema munafik teh sok disebut oge orang bermuka dua. Jadi beungeun teh ayat 2. Siga kumaha aja beungeun ayat 2. Beureun hiji ngarep hiji nu kanan gitu istilahnya. Mun cek urang Sunda mah beungeun teh hareup anti mungkir. Naon anu katingal dina rarana beda jeung besi katekna. Payuneun urang masih banyak suku Mondawu ngestokeun hade sikap marah-marah. Padahal di tukang mah meurepan kajian tapi cuma ngeunah hade dihareupeun sok ngagoreng di tukang. Menggunting dalam lipatan, menohok kawan seiring, serigala berbulu domba, musang berbulu musang berbulu ayam, musang berbulu ayam, musuh dalam selimut. Nah, musuh dalam selimut itu tumilah. Ayat ini tumilah zaman kita. Ya, sugan teh barang sore musuh manawi teh jam iman pak alipek teh jaman kafir tadi kafir. Tadi sama Nabi kabur jelema-jelema munafik sidat teh seueur Bapak Ibu. Al-Qur'an lungsur ka Nabi nu nyaritakeun dengan jelema munafik seueur. Bahkan dina Al-Qur'an aya hiji surat anu ngaranna surat Al-Munafiqun. Aya Bu? Surat ka sabaraha sih? Kagak belum, dulu, surat kagak belum dulu. Al-Munafiqun, Pak, karena di hari tersebut Allah ngaduikeun ayat-ayat tentang orang munafik, munafik disampaikan ke para sahabat. Dukika Rasul sahabat terang jalma munafik. Nalika diwatosan ku Allah ayat disapuluh dan ente jelema-jelema anu ngaku Islam pada jalma kafir, tapi nalika hari tanah disareng para sahabat hoyong mengidentifikasi mana jelema-jelema anu munafik musuh Al-Qur'an ayat sampai urang teh sesah milarianan. Nah, bagaimana sesah milarianan? Mari sikap jalma munafik secara lahiriah sareng para sahabat harita pada sebentar. Jadi upami hoyong ngabeterkeun mana jalma kafir pura-pura Islam alias orang-orang munafik sareng mana sahabat Nabi kaum muslim sejati orang yang benar-benar Islam eta teh hampir tidak mudah untuk dibedakan. Nah, bagaimana? Saat ini tentu jelema munafik sareng para sahabat perilakunya sama. Upami para sahabat salat berjamaah ka masjid, jalma munafik besok salat. Para sahabat sasi Ramadan saumnya Bu, jelema munafik ge bawa sahabat. Rasul para sahabat berangkat ka medan perang jihad fisabilillah, jalma munafik ge adik dulu perang eta teh. Mungkin upami Rasul para sahabat anjeunna ngalakonan pirang-pirang parentah Allah memang tujuanna sejahtera ibadah ka Allah, tah lamun jalma munafik ngalakonan rupa-rupa ibadahnya Bu, salat sigana dilakonan salat, puasa sigana dilakonan puasa, bahkan dulu berangkat ka medan perang eta teh sare sebagai ngalaksanakeun parentah Allah sanes Pak. Rupa-rupa ibadah dilakonan ku jalma munafik mah ngan sakadar jadi kedok. Pikir untuk mengangkat ukuran dirinya, tapi itu orang-orang munafik. Tamanina dina ayat ke-28 dari surat Al-Fat seolah Allah beliau menegaskan saha sabenerna jelema-jelema anu saliyah ngaku sebagai umat Nabi, ngaku sebagai pengikut Rasul, mengaku sebagai orang-orang yang beriman, jeung bener eta teh umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, aku disebutkan ciri-ciri Bapak
yaitu di surat Al-Fat ayat ke-21. Allah mengingatkan Muhammadur Rasulullah. Ali Muhammad Rasul namun utusan Allah. Waladina mau dan orang-orang yang bersama dia. Nusaran Rasulullah pun kapung di zaman Nabi nusaran Nabi sahabat. Para sahabat tak mengajarkan sampai yang menunggankan umat Islam atau sebagai orang yang beriman. Hoyong dianggap sebagai umat Nabi Muhammad seperti para sahabat-sahabat tak unggul, maka selamat ciri umat hiji asyidda'u 'alal kufari ruhaman bainahum. Kudu ngabogaan sikap keras, tegas, kerasnya. Di mana anu harapan jeung jalma-jalma anu kafir, tapi sabalikna kudu rahmat. Nah, rahmat teh sirik pikanyaan, pikasih, pikadeke, syarat papada kaum muslim. Nah, itu ciri pertama. Umat Rasul itu keras, tegas ketika berhadapan dengan orang-orang kafir, sebaliknya lemah lembut ketika berhadapan dengan orang-orang yang beriman. Ya sama-sama terus mendengarkan Allah di surat Al-Maidah ayat ke-54. Ya ayyuhalladzina amanu may yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'tillahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna adillatin 'alal mu'minina 'izzatin 'alal kafirin. Wahai orang-orang yang beriman, siapapun di antara kamu yang mau murtad dari Islam, keluar dari Islam dari kafir, maka sama siap-siap sebagai tajilman yang harifan hiji kaum. Kaum siap kumaha yuhibbuhum wa yuhibbuna. Allah cinta ke arahnya, mereka pun mencintai Allah. Azillatin 'alal mu'minin, sikap mereka begitu lemah lembut ketika berhadapan dengan orang-orang yang beriman. Izzatin 'alal kafirin, tapi keras tegas ketika berhadapan dengan orang-orang kafir. Nah, jadi upami bahasa surat Al-Maidah apa? Adillatin 'alal mu'minina, izzatin 'alal kafirin. Upami surat Al-Fat kalimat asyidda'u 'alal kufari wa hamau bainahum. Tapi soal bedanya redaksinya, tapi istilah sami. Sikap umat Nabi umat Rasul itu tegas keras ketika berhadapan dengan orang kafir, sebaliknya sirik pikanya, pikasih, pikadene jeung papada kaum muslim. Jadi dibaliknya kajal kafir deket layeun ka barat, ari jeung umat Islam sirik musuhan. Ari jalma kafir di bagiran ya Pak. Ari umat Islam diharapkan gitu. Diharapkan pas ada sedaharan ya. Harap, mau harap itu damai itu. Ari kajama kafir bager ke orang Islam. Tahu ayat itu. Ayat. Kajama kafir lari deket ya Pak. Bager. Ari umat Islam sarua agama Islam, sarua pangeran Allah, sarua Nabi Muhammad, sarua sumber ajaran Al-Quran, sunnah, sarua Islam apa? Lamun tema ayat beda, satu rasa dirinya, ikhtilaf bina fikih misalnya, beda pendapat, beda madhab. Pak ikhtilaf bina urusan fikih itu kan sesuatu yang ditolerir secara Allah. Tidak menyebabkan dia menjadi kafir dan harus dimusuhi, itu tidak sah. Nah, ayat sebagai umat Islam beda-beda masa, bedanya pendapat dalam urusan fikih itu. Tapi bahasanya musuh eta teh. Pengajian anak dibubarkeun, ustazna dicaci maki dan disana. Padahal sama Islam apa? Ada orang Yahudi yang disobek ya, orang Yahudi jadi bahan. Nah, ini tidak mencerminkan sikap umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya satu orang benar jauh dari jalma kafir berbeda agama. Tapi namun satu untuk kita jalma kafir dengan kepada umat Islam. Tapi lawan suku jalma kafir yang nyata-nyata nembong rasa cecek benci ke kaum muslimin. Depan resmi umat Islam itu tadi jalma kafir model itu. Nah ini diurang masyarakat Allah sikap jalma tingkah lakuna kesepakatan dosaran ciri umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masyarakat asyidda'u 'alal kufari ruhamau bainahum. Lagi yang kedua,
Nah ayo oke mengartosan rukaan sujada ruku sujudnya naon jalmi anu rajin sholat anu perhatosan karena ibadah sholat. Nah jantan ciri umat Nabi Bapak Ibu nyata jalmi anu begitu sangat besar perhatiannya terhadap urusan ibadah sholat. Kunaon ciri umat Nabi ke sholatnya Pak Bu? Sana zakat, sana saum, sana sebenarnya haji. Nabi sholat cirinya mari kita syariat Islam. Namun ibadah sholat ibadah anu kalintang penting sangat strategis dari masyarakat. Kemudian bakal sering menggunakan dalil-dalil di Al-Quran di hadis yang menunjukkan betapa pentingnya kedudukan sholat dalam syariat Islam. Dikawin misalnya hiji ibadah sholat kalau ibadah hukum nawajib. Anu mana kewajiban sholat mah Bapak Ibunya terbiasa ditawar-tawar, terbiasa ditunda-tunda. Panggil terus sering aya model ibadah anu nalika urang terbiasa ngalakonan karena ada utur-utur tertentu biasa diaturkeun sholat mah. Ibu upami urang dugi kana sasi Ramadan ngalaksanakeun ibadah salat sasi Ramadan hukumna kumaha? Bu, salat sasi Ramadan hukumna kumaha? Wajib. Tapi upami dina sasi Ramadan urang teh bedaman kenging teh saum. Bedaman saminggon teh saum saminggon teh dikaturkeun kewajiban eta. Nah, lakosana sekedar didosannya Pak. Itu namanya kotor. Sasi Ramadan urang Pak nyanyawaan tapi di perjalanan kegiat patuangan telapan sampai rumusnya buka kenging. Padahal sasi Ramadan karena saum. Karena saum ada alasan boleh berbuka. Nanti di pesawat kesanis. Namanya sholat Bapak Ibu upami urang sholat 7 jam biasa diregelan. Gering saminggu akhir minggu hari sholat sakalian. Mandat biasa kan? Mungkin hanya bang sakumaha ribu na sakumaha lusunan terbiasa paling nah cenah ribu isuk sholat sakalian 2 poin terbiasa. Sholat itu tidak bisa ditinggalkan. Kalaupun nanti ada rusuh di safar itu paling rusuhnya namanya jamaah sholat. Terbiasa dikantongkan sama sekali. Tak itu namanya ibadah sholat. Dan terasa kedua sholat kalau satu di antara 5 rukun Islam. Bahkan ibadah sholat kalau ibadah bakal meresmikan status keislaman seseorang. Sahabat Nabi al-farqu bainal muslim wal kafir tarkus sholat. Perbedaan anu kalintang jelas kalau ngabenten hiji jelema disebut muslim kafir teh tinggal sholat. Jadi lamun aya jelema tara sholat apa sahabat Nabi malah Islam beda. Dan tara sholat mah jawab. Di zaman Nabi maka sholatnya betul-betul menjadi penentu identitas. Rasul upami mengingat mana sahabat anjeunna, mana umat Islam, ditinggal di sholat bareng, mun sholat berarti sahabat. Lamun tara sholat berarti jawab. Nah terus ada hadis anu mengingat awwalu ma yuhasabu bil abdu yaumal qiyamati as-shalah. Yen amal anu paling bakal dihisab di urang Allah Subhanahu wa taala dugikan sama Nabi ibadah sholat urang teh bakal ngatoskeun sae teh saya sadaya amal urang ditampi ditolak sadaya amal urang teh kumantu kumaha ibadah sholat urang nya Bapak Ibu ka urang nganturkeun alam dunia lebet ka alam barzakh sumpi dinten kiamat dibangkitkeun dari alam kubur dikempelkeun di padang mahsyar masing-masing bakal disuruhkeun pertanggungjawaban ku Allah ngeunaan amal urang itu bakal dihisab bakal dizan eta bakal dipalingan urang dina poe kiamat. Ibu siap urang mainan hisab amal? Harus siap. Siap harus siap. Bapak Ibu tanami ka urang mane dihisab amal urang ku Allah maka saurang kita di amal paling palingna bakal dihisab amal sholat. Saja acan zakat urang saja acan saum urang saja acan ibadah haji urang saja acan maka yang paling pertama dihisab itu adalah amal sholat karena sholat akan menjadi penentu. Nah, kita tadi Allah nyebutkan ciri
yabtaguna fadlan minallahi wa ridwan. Nalika anjeunna tumut agama rajin getol ibadah, kalau dina ngelaksanakeun ibadah salat, maka setiap ibadah-ibadah yang mereka lakukan tujuannya hanya satu, apa? Mencari ridho dan karunia-Nya Allah. Dina hartos ibadah dilakukan kalian ikhlas, bukan untuk tujuan-tujuan yang lain. Nah, jadi ciri umat Nabi Muhammad Bapak Ibu, jalmi-jalmi anu ikhlas dina ibadah. Kunaon anu nyebabkeun ciri umat Nabi ibadah ikhlas? Mari aya tadi model jelema anu ngaku umat Islam, ngaku umat Nabi, ngaku pengikut Rasul, Pak. Osok ngalakonan rupa-rupa ibadah, Pak. Tapi ibadahna teu ikhlas. Siga saha tadi teh? Jalmi munafik. Panjang munafik teh ngaku umat Nabi, ngaku umat Islam, salat dilakonan, puasa dilakonan, bahkan milu perang mereka kaminan perang. Kan tadi ibadah teu ikhlas. Dina surat An-Nisa, surat ke-4 ayat 142. Allah mengingatkan oke, siri jalma munafik dina eta ayat kita walakir. Innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum. Wa idza qamu ila sholati qamu kusala yura'unan nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Kita walau innal munafiqina yukhadi'una Allah. Sanyana jelma-jelma munafik marena karep nipu ka Allah. Wa huwa khadi'uhum, padahal marena anu katipu ku Allah. Nah, maksa jelma munafik karep nipu Allah jadi apa? Marukan meureun Allah bisa katipu ya. Marukanana Allah biasa katipu. Ari jelma biasa mah katipu ku jelma munafik nya geus biasa ya, Bu. Da urang bisa katipu masuk katipu ku jelma munafik teh. Manusia mau baru katipu kadeo nya mah, kamu bodoh ku jelma munafik loba. Sugan tehnya ya, Pak. Mereka tampilan sederhana, polos, lugu, datang di lembur nya. Terus hidup ke kota, calon kerja jadi pemimpin, dibuatkan pro rakyat, bahkan mereka asukan gorong-gorong segala ini. Dari PT katipu kabeh, katipu. Tuh jelema loba katipu jelema munafik. Ari Allah bakal katipu. Tapi dina munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Nah, terus wa idza qamu ila sholati. Terus lamun maranehan salat, sama dengan jamaah munafik, ya, jamaah munafik. Nah, berarti jamaah munafik osok, jamaah munafik dan jamaah kafir nu pura-pura Islam, jamaah munafik osok sholat ngan salat qamu kusala. Lamun maranehan salat nanti kusala. Nah, kusal di bahasa orang Cina kalau beda namanya. Kusal itu. Nah, kusal itu khas lagi itu kan berbalas-balasan. Korea berat sareng mukaan. Lamun kama dilakonan kapaksa eta teh teu berean hate nama. Kunaon da jamaah kafir atuh rek salat rumahnya. Teu berean hate nama jamaah kafir umat Islam. Eta usaha. Tadi rasana Allah sababna yurouna nas sabab barakna nalika ngalaksanakeun salat tujuanna yuroun ingin dilihat orang. Hayang katakan ku manusia hoyong katingali ku jalmi sanes ikhlas karena Allah. Talan salat aku salah terus yuronas hayang katingali ku manusia maka salat Allah la yadkuruna Allah illa qalila. Lamun maranena salat pati ketedia ka Allah teh kecuali ngan saeutik ingat kamu. Nah, itu Bapak Ibunya Allah mengingatkan
dijelaskan ciri sholat jalma munafik para wali sadaya numutkeun surat An-Nisa 142 nanti hiji sholatane kusala kusal kusal. Anu kadua yuraunan nas ria amanusa aya katakan aya kapuji ku jalmi. Mun bahasa kuari menyapa yuraun teh pencitraan. Ya. Jadi sholat teh jadi pencitraan kumpul. Pokoknya masalah geus katampo ku jelema ngomong geus kamera ka video menyapa geus download. Jadi batur teh apal oh gininya si bapak eta sok sholat. Anu lamun kitu mah Islam anu lain PKI gitu ya. Nah itu pencitraan. Nah terus anu katilu la yadkuruna Allah illa qalilan. Mun salat ingat ka Allah nate nang saleutik. Maka Bapak Ibu nya punten. Ieu aya biasa janten barang muhasabah mandi urang. Bawa pilih salat urang teh siga jalma munafik. Punten, hiji ku salah ada apa ku salah Keurang saat Korea. Pan sok aya ieu bahasa punten. Urang. Itu dalam mulai kewajiban mah. Korea. Jangan berarti sampai cara harus perjugi sholat masih menjadi beban asa keberatan ibadah usaha. Tapi yurun aya kadina ku jalmi katakan ku manusia kalong ku kepada jelema saya ikhlas karena saya lamun sholat teh kumaha pokoknya saya subhanallah. Mun loba jelema semangat sholat. Lamun geus saha saja kita sholat aja. Lamun Rasulullah laku segalanya teman tuan imannya salse lila salat teh. Tapi lamun dosa sahabut gitu. Nah itu yurau kumaha kok saya sana. Nah kadilu teringat Allah kecuali nanti sabuti. Bapak Ibu betul. Upami orang menuju sholat sampai kau tahu. Upami orang menuju sholat sampai kau tahu Pak. Sampai kau tahu? Kata, ya, kata. Kan hari sholat cara orang pikir emot Allah. Tujuan sholat pada emot Allah. Surat Toha surat 20 ayat 14. Artinya sholat lidikri. Sholat sholat. Yang naon lidikri supaya dia bisa dikira kaulah, supaya dia bisa ingat kuring, supaya dia bisa ingat kau. Jadi sholat supaya surat biasa. Malihat kita surat Al-Ankabut surat 28 ayat 45 menyebutkan namina ibadah sholat dzikrullahi akbar. Cara pikir kalau paling agung. Ya. Sholat cara pikir kalau paling agung. Arti sholata inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar. Sok lakukan pengajian sholat. Sholat bisa mencegah perbuatan keji mungkar. Jin ali sholat dzikrullahi akbar. Cara dzikir kalau paling agung. Bapak Ibu naon martina Allah nyebutkeun sholat cara urang dzikir Allah emang Allah paling agung. Mari Bapak Ibu ngalakukan ibadah sholat nyaho. Tikawin takbiratul ihram rugi kasalam makna urang biasa dipahatoskeun bahkan biasa diraoskeun. Cobi Bapak Ibu baca sholat nu paling mana, gerakan sholat anu mana nyawa anu dina waktu sholat urang teu nyebat nyebut nyambit nami Allah. Ayo. Mana Rasulullah? Setiap bacaan sholat, setiap gerakan sholat di mana anu terlibat Allah? Tikawin takbir di dasar. Ngawitan takbir yang kalimat pertama yang diucapkan Allah, Allahu Akbar. Waktu jalan kalimat pertama yang diucap bisa kita lafaz Allah. Beres takbiratul ihram yang orang berbuat
surat Al-Fatihah. Dikawitan tahun a'udzubillahi minasyaitonir rajim. A'udzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allah rabbul alamin. Ar-Rahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Maha asih kerajaan kowe kiamat saha teh Allah. Iya kana budu wa iya kana nasta'in. Muka anjeun abdi sadaya ibadah, muka anjeun abdi sadaya nuhun jeung pitulung. Anjeun teh saha? Allah. Dina akhir surat Al-Fatihah aya paurang ngadoa. Ari ngadoa teh bareng sumpir ka saha? Ka Allah. Doana kumaha? Akhir surat Al-Fatihah. Ihdinas shiratal mustaqim. Ya Allah, tuduhkeun abdi sadaya kana jalan anu sadaya kaosan surat Al-Fatihah di leunna aya sebat-sebat kami Allah. Beres kana surat Al-Fatihah lajen kana surat-surat sanes dina Al-Qur'an nya. Paramina Al-Qur'an teh kalam saha? Kalam Allah Al-Qur'an. Saat itu takbir ruku ngaos-ngaosan ruku, bukan dina ruku nya dina rasakeun sujud ngaos-ngaosan sujud. Saling di antara sudah aya bacaan dugi ka akhir, tasyahud akhir dugi ka salam. Assalamualaikum warahmatullah. Jadi setiap orang sholat Pak dikawin takbir dugi ka salam teu aya bacaan-bacaan salat tu dilebetna teu disebat-sebat, disebut-sebut, disabit-sabit nama Allah. Bapak Ibu upami dilebetkeun banyak Bu minimal tak ku ibadah salat lisan urang teh dilatih pikeun teu lireun dibat-debat kami Allah. Bacaan salat teh pamili dilebetkeun masih ganti apa urang teh nyaho Allah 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 di awal sampai akhir. Nah, ketika lisan kita dilatih untuk tidak berhenti menyebut-nyebut nama Allah, maka harapannya adalah hati kita emutan urang teh nyapa mantan kau terbangun suasana batin yang urang teh salawasna ideal mah sholat teh kedah nama kitunya. Sakenaana sholat teh kitu di awal begitu anu emut urang kampung. Tapi ternyata realitas namanya aku sholat teh begitu. Tapi kalah kieu. Pada kadang-kadang itu disingkat di sholat teh dari awal sampai akhir berkala. Tapi ternyata mah kalah kieu sholat urang teh Tambora awal sampai akhir urang emot ka Allah geuning keur maca surat Al-Fatihah we kadang malaul. Kur takbir maksudnya musuh Allahu Akbar. Bahkan nyemutan ali al-takbirna tidak nya Pak. Gusti paling anu takbir. Eta teh saman kan. Nah, kadang ketika tasawuf teh maca surat Al-Fatihah we imam baca surat Al-Fatihah paling bacaannya teh kamana eta teh? Kagaruan aku amin nya Pak amin balik deh. Nah, jadi lamun kitu berarti kadang urang nu salat teh aya saatna emot aya saatna hilang nyamuka. Leres itu. Leres? Nah. Jadi kadang urang nu salat teh Bapak Ibu kadang sok emot kadang sok hilang. Pak Bu, lamun urang nu salat kadang emot kadang sok hilang. Mun ditaros, Ibu, mun dibanding-banding, emot na ka Allah sanggila na ka Allah seumur seulila. Seulila, asli. Lamun seulila berarti urang emot teh sakedik. Lamun emot ka Allah sakedik berarti salat urang teh sehingga jami. Sehingga jami berarti. Ibu dari urang salat asar itu salat rakaat. Opat rakaat emot ka Allah salat rakaat. Paham? Lamun supaya salat urang teh bisa komplit tahun penting salat tajam munafik, maka lamun salat asar rakaat berarti emot ka Allah nyebut teu kirang 2 rakaat. Teu kirang 2 rakaat. Kedah 2 rakaat langkung 50% plus Pak, itu mayoritas mubadirnya. Lamun kurang 2 rakaat berarti salat emot ka Allah. Lamun sakidik emot ka Allah berarti salat urang teh sing salat tajam Saya sebenarnya Bapak Ibu juga saya munafik. Orang banyak bumi
dia alias itu ikhlas karena Allah. Kamu bilang tenang paksa cara yang karena kita melibatkan umat Nabi Muhammad ketika mereka beribadah yang tahu apa dan mengenal ibadah. Tujuannya hanya untuk mencari karunia secara ridhonya. Terakhir, salawat upami dalam ibadah hari sebenarnya. Ayat kata cara sesuai dengan tuntunan sunnahnya. Lamun niat dari ikhlas karena Allah, maka ibadah ayat sini kumana simau fi wujudihim min asalis sujud. Tuh, cara kata tinggali ciri umat Nabi Muhammad Rasulullah. Kata di mana? Fi wujudihim, dina wajah-wajah mereka, dina lainna aya naon ciri teh min asalis sujud. Ayat dina jelas sujud. Bapak Ibu, kalau dibacakan ciri umat Nabi Muhammad teh katawis dina lainna ayat ciri dina jelas sujud. Nah, apa maksudnya ciri dina jelas sujud teh? Nah, yang itu kalau surat terakhir tangan para wali sadaya upamnya ayat dalam rajin surat betul surat ketika tangan biasa ngangkat ulah jadi ciri mutlak. Saya ciri mutlak. Terbiasa disimpulkan dia hidup tangan berarti rajin sholat. Nyimak kita berarti tangan sholat. Terbiasa. Tak ada jalan kamu tangan kita apa padahal tahajudkan betul duhana rajin malah sama ini ayat jelema hidup tangan padahal para sholat. Urang beda heran. Ini si mandi itu naon hidup tangan sholat. Tahu hidup di rumah. Atau di jalan. Nah, jadi masa ciri binara itu pasti sujud dan sana sebentar sanes. Mundina ilmu balaghah ya, tuh dengan bahasa Arabnya bahasa silat itu disebutkan kalimat majaz. Lebih tepatnya majaz mursal. Medet lakil juz'i wa iradatil kun. Disebut sapani sebagian maksudnya sadaya. Allah nyebutkeun ciri binara masa sedih kate maksana menyangkut satu Al-Qur'an ngomongkeun ciri umat tadi teh sanes binara kumpul disebutna manara itu tapi maksudna masa kudu awak tilu usah rambut karena susah nah panginten mun binara ka aya paninggalna aya ngesoca sareng paninggalna mun aya cepil kumupingna mun aya lambe punya diosna pandangan barang candana sampean kumapahna eta maksana mantingkan Al-Qur'an disebut wajah tapi maksana kelakuan Qur'an sanes-sanes kunaon menyebut wajahnya Qur'an berarti namina wajah rarai pamun teh bagian tina organ tubuh yang sangat mudah untuk digunakan sebagai alat identifikasi diri. Jadi upami orang boyo ngiringkeun saha wae cirina si jalmi teh saha wae teh pan katawis kapil ningali naon. Binara. Sok bapak hadir di dinya. Urang teh sadiri dina si bapak itu kunaon sababna? Katina dirahan itu. Cobi bapak-bapak hadir teh di harewan sadayana. Kancana kieu terang teh ka saha. Atana ibu disadar we teh itu pagi sadar we. Mungkin udah mikir diterang sama ya tinggal mana tinggal ada apa tinggal di sana oh si iman oh si bapak ayo mata gini maunya upami orang ada mau kartu identitas nggak ada mau KTP nggak ada mau SIM pak nggak ada mau kartu anggota langsung ditaruh aja bu langsung ditaruh rata-rata kartu identitas selain nama lengkap itu sudah ada potong narikan di foto lalu itu mau aja ibu misalnya kadang KTP kali sambil kan itu supaya mau disebut mana ibu komplain udah di foto bujurnya mau aja di foto bujur saya depan kaki yang kata sekolah yang namanya dia
jadi bapak sanduran itu lawan sholat tapi kelakuan orang patutlah jelas sholat teh tapak bisa. Lah ngaji teh tapak bisa. Lah jadi anggota persis teh tapak bisa. Nah jadi ibadah mularas niat ikhlaskan Allah bakal kata bisa asal bekasnya di mana? Katingal jeung akhlak jeung tingkah laku dasar dinten hartosna ibadah anu bener kalakuan bakal bener salat bener akhlak bener saum bener akhlak bener ibadah jeung makruh akhlak makruh malah saudara samulina bapak ibunya upami aya jam mirajin jeung getol ibadah Pak tapi kalakuan goreng patut kita sebeleun kita bisa jadi indikasi bahwa ibadahnya tidak benar. Ibu bapak dan mungkin kurang kupingnya riwayat diwakil sahabat sempit nanti kalau itu datang kita nih pak. Bu sahabat mereka ya Rasulullah tapi mereka itu datangi istri si ibu itu betul bisa ibadah bumi ada juta rajin siang saum sunatan karakakan itu ngan biji awalan teh untuk biji orang sok nyari tetangga pak. Kumaha sahabat itu la khaira fi hati yang min ahlina kehakian mereka wewe mana bakal jadi ahli. Nah, tapi bapak ibu ahli tahajud nih, Pak ahli tahajud, saya sholat 5 waktu ahli tahajud, ahli saum sunat saya saum sekali Ramadan Senin Kamis biasa di 12, 14, 19 dipilih, tapi ternyata nu ahli tahajud nu ahli saum sunat terdigarasi nabi ta'il calon ahli surga malah nabi diponis dia min ahli neraka. Nam sababna ibadah narajin tapi kelakuanana goreng harusnya ibadah tidak memberikan dampak yang baik terhadap akhlak dalam kehidupan sosial bermasyarakat. Ritualnya bagus tapi kehidupan sosialnya buruk. Baik dalam set si mampu diwujudin min hasil sujud. Para wali sadaya, Bapak Ibu Fatimah rahimahumullah, para wakos terus dari kapan ya Pak? Dia mah ketang-ketang dari Pak sama Ustaz Idris ke Pak tukang Bandung dan kiai gitu nya. Dia mah ketang-ketang ngaramekeun kurang kali di BPI 109 Muda kami saja amin mundur insyaallah dina dinten ending para terus buka tugas mudah-mudahan biasa memberi manfaat bukan saja. Saya itu bukan tergantung kiranya aku mungkin dilakukan kalian tugas rohana dan bersikulu pada hari hari tanda warna miladun rahmat dari akan Allah aku kau lihat wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.